Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang deui sareng simkuring Septiani Puspita dina pangajaran Basa Sunda kelas 7. Kumaha daramang siswa-siswi sadaya? Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiatnya sareng terus sumanget dina diajar. Siswa-siswi sadaya dina danget ayeuna urang baris medar materi ngeunaan dongeng. Namun sate acan lebet kana materi, urang pedar heula ngeunaan kompetensi dasar sareng tujuan pembelajaran. Mangga siswa-siswi tiasa ningal dina layar. Tah, eta mangrupa kompetensi dasar sareng tujuan pembelajaran dina materi dongeng. Ayeuna mangga hidup regepkeun dongeng anu baris dipidangkeun. Zaman baheula di sabudeureun Jatiluhur Purwakarta ayeuna masih keneh loba leuweung geledegan. Leuweung Ganggong Simanggonggong, leuweung Si Sumenem Jati. Ari anu ngageugeuh di eta leuweung katut gunung-gunung di sabudeureunana, hiji lelembut titisan siluman zaman Sangkuriang. Ngaranna Jonggrang Kalapitung. Awakna jangkung badak tanding gunung. Kulitna hideung lestreng, bulu kumis jeung janggotna sagede-gede tambak injuk. Buukna gimbal, kakara oyag lamun katebak angin baliung. Estu pigagilaeun jeung pikasieun pisan. Mun ngomong, sorana handaruan tanding gugur. Hese ngabedakeunana, naha keur leuleuy atawa keur ambek. Hiji mangsa, Sang Jonggrang Kalapitung hayang nguseup di walungan Citarum, lantaran hayang ngadahar beuleum lauk. Sanggeus ngahuleung sakedapan, taya deui carana iwal ti kudu menta tulung ka urang lembur nu aya di sisi walungan Citarum, nyaeta lembur Cisarua. Barang nepi ka birit lembur, tuluy hohoak ngagerowan urang dinya. "Hei, urang lembur, kadarieu euy!" Sorana handaruan ka madhap papat. Ngadenge panggero Jonggrang Kalapitung, teu sirikna sapangeusih lembur tamplok nyalampeurkeun. "Aya pikeun saeun naon juragan ngempelkeun abdi di dieu? Abdi sadayana sayogi upami juragan aya kapalai," ceuk kokolot lembur. "Hahaha, hade euy maraneh buru-buru daratang," ceuk Jonggrang Kalapitung bari muril-muril kumisna anu sagede catang kalapa. Barabat manehna nyaritakeun ka hayangna. Hayang nguseup di walungan Citarum. Anu matak rek menta tulung ka urang lembur pangnyieunkeun useup anu gede. Talina anu gede sakalian jeung eupanna deuih. Pamenta Jonggrang Kalapitung ditedunan ku urang lembur. Terus bae atuh digarawe babarengan. Gotong royong rempug jukun nyieun useup raksasa. Sanggeus mangbulan-bulan, useup teh jadi. Gedena sagede jangkar kapal cai. Tali useupna ku tambang dadung anu panjangna puluhan meter. Gancangna carita, eta useup teh terus bae digotong ka birit lembur rek dipasrahkeun ka Jonggrang Kalapitung. Ari srok kasampak anu ngengken useup teh keur sare kerek gagauran luhureun batu cadas anu lempar tur nyusun saperti bangku jeung korsi di sisi Citarum. Nepi ka ayeuna, tempat sarena Jonggrang Kalapitung teh masih keneh aya, anu ku urang dijamah disebut Batu Korsi. Malah ceuk sakaol mah, eta teh tempat babadamian bangsa lelembut, kaasup basa Sangkuriang ngayakeun babadamian jeung siluman silemin nu rek ngabendung Citarum pamerdih Dayang Sumbi. Nenjo anu nyegrek gagauran, saurang oge euweuh anu wani ngahudangkeun. Sanggeus sabulan di daguan, kakara Jonggrang Kalapitung nyaring. Hudang bari gigisik. Manehna kaget, nenjo loba jelema di sabudeureunana. "Hei, aya naon ieu teh? Bet karumpul di dieu?"
pokna. "Numawi abdi ngempel di dieu teh ngantosan juragan gugah. Ieu bade masrahkeun pesenan teh ya," ceuk kokolot lembur. "Oh heueuh. Nuhun euy, alus pagawean teh. Kapake ku kaula mah. Ari eupana aya?" ceuk Jonggrang Kalapitung bari ngilikan Useup jeung talina. "Aya ieu hulu munding." Hulu munding dicomot, tuluy dilelepkeun kana Useup. Lung bae dialungkeun ka walungan Citarum, lebah leuwih nu pangjerona. Talina diulur nepi ka manehna kari nyekel tungtungna. Jonggrang Kalapitung nguseup bari dilalajoan ku sakabeh pangeussi lembur. Nangtungna ngajegang, sukuna nu sabeulah nincak gunung, ari nu sabeulah deui napah kana tangkal bungur anu kacida gedena. Salila sabulan manehna ngajega kitu, nepi ka gunung anu ditincakna jadi bongkok sarta tangkal bungurna ampir paeh anu ku urang dinya mah disebut sarang. Anu matak nepi ka ayeuna gunung teh neulah bae Gunung Bongkok. Ari urut tangkal bungurna jadi pilemburan anu neulah lembur bungur sarang. Bawahan Desa Cisarua Jatiluhur. Dina poe ka-40 Useup teh oyag-oyagan. Gancang bae atuh ku Jonggrang Kalapitung teh dicentok sataker tanaga. Kulantaran lepas teuing nyentokna, Useup teh ngacleng jauh pisan ka tukangeunana. Dibetot hese ari pek ngait kana leuweung awi haur. Ku Jonggrang Kalapitung dibetot sataker tanaga. Nepi ka sakabeh haur di dinya kapangkas. Tapakna jadi papak, lir anu beunang ngararata. Nu matak nepi ka ayeuna di dinya mah tara aya haur anu jangkung sosoranganan. Upama kabeneran aya oge, sok peunggas. Jadi papak jeung nu sejenna. Nepi ka kiwari, eta leuweung teh katelah ngaranna leuweung haur papak. Jonggrang Kalapitung panasaran, lauk naon anu nyanggut teh? Barang diilikan, horeng si mana horeng ukur lauk jeler. Asup kana ceuli hulu munding anu geus jadi tangkorek. Lantaran keuheul, eta jeler teh dibalangkeun, nyaragrag di lembur Cilele, Desa Cisarua Jatiluhur. Tah, tempat ragragna jeler teh jadi empang anu nepi ka kiwari ku urang Cisarua mah disarebut Kubang. Kulantaran teu meunang bae lauk gede, lila-lila Jonggrang Kalapitung teh lapar. Karepna rek menta tulung ka urang lembur, tapi geus eueus saurang-urang acan. Lantaran kalalabur sarieun menjo Jonggrang Kalapitung ambek-ambekan. Nu aya teh ngan tangkal jengkol, kabeneran deui buahna meuh peuy leubeut. Henteu talangke jengkol teh dipupu, tuluy dikeremus sacangkem canggem. Nah atuh barang rek kiih bet ngarasa nyeri. Horeng si mana horeng, Jonggrang Kalapitung teh jengkoleun. Manehna gulang-guling bari gagauran nahan ka nyeri. Tuluy bae ngucapkeun supata. "Hei, tangkal jengkol atah warah. Sia geus ngalantarankeun aing nyeri kiih. Ayeuna ku aing rek ditumpurkeun. Nepi ka iraha bae oge di daerah ieu tangkal jengkol moal bisa jadi." Ceuk ujaran carita, sanggeus kajadian kitu mah Jonggrang Kalapitung teh leungit tanpa lebih, ilang tanpa karana. Ngan nepi ka ayeuna di wewengkon Cisarua mah teu kungsi aya tangkal jengkol anu bisa jadi. Cenah lantaran disupata ku Jonggrang Kalapitung. Hideuk tadi parantos ngargebkeun hiji dongeng. Ayeuna cobi waler patarosan-patarosan ti ibu. Patarosan anu kahiji, saha palaku utama dina eta dongeng. Patarosan anu kadua, di mana tempat kajadian eta dongeng teh. Anu katilu, naon amanat anu tiasa dicangking tina eta dongeng teh. Kumaha para siswa-siswi? Tiasa ngawaler? Insya Allah gampilnya, saupama hideuk ngaregepkeun,
tangtu tiasa ngawaler. Siswa-siswi sadaya saparantosna hidup ngaregepkeun hiji dongeng, ayeuna urang lebet kana materi dongeng. Anapun materi anu baris dipedar dina danget ayeuna nyaeta wangunan dongeng sareng jenis-jenis atanapi papasingan dongeng. Cobi aya anu terang, naon ari dongeng teh? Tah, leres. Teras, aya naon wae jenis-jenis dongeng teh? Tah, pinter. Siswa-siswi sadaya, dongeng teh nyaeta carita rekaan atanapi fiksi anu ngandung hal-hal pamohalan. Upamana bae sasatoan jeung tatangkalan anu miboga paripolah siga jelema. Aya parahu nu jadi gunung atanapi jelema anu jadi maung kajajaden. Dongeng teh kaasup kana karya Balarea lantaran henteu kapaluruh saha anu ngarangna. Upama ditilik tina wanguna, dongeng teh aya anu panjang jeung aya dongeng anu pondok. Dumasar eusi jeung palakuna, dongeng bisa dipasing-pasing jadi 4 bagian. Di antarana anu kahiji, dongeng sasatoan atanapi fabel. Nyaeta dongeng anu palakuna teh sasatoan. Contona, dongeng Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet. Anu kadua, dongeng sasakala atanapi legenda. Nyaeta dongeng anu aya patalina jeung asal muasal hiji tempat, barang, atawa hal sejenna. Contona, dongeng Situ Bagendit. Anu katilu, aya dongeng sajarah. Dongeng sajarah nyaeta dongeng anu aya patalina jeung tokoh-tokoh sajarah atawa patempatan anu ngandung sajarah. Contona, dongeng Munding Laya jeung Salaka Domas. Anu kaopat nyaeta dongeng jalma biasa atanapi parabel. Nyaeta dongeng anu palakuna teh jalma biasa. Contona, Si Kabayan. Tah, kitu siswa-siswi sadaya wangunan sareng jenis-jenis dongeng teh. Materi anu tadi dipedar sumber rujukanna nyaeta tina buku Gapura Basa. Rupina cekap sakitu bae laungan dinten ayeuna. Bobo sapanaon carang sapakan, hapunten bilih aya kalepatan, tepang deui sareng ibu dina laungan salajengna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.